Bari kumaha lamun penganiayaanana make teluh. Teluh ya sih. Ulah dipajar eueuh ilmu sihir teh urang lamun nyaritakeun dina tafsir jaga engke sakedeung deui. Nyaritakeun tentang Firaun jeung Kangjeng Nabi Musa alaihis salam pan eta teh tukang sihir. Anu ngemodif tambang jadi orai, dadung jadi orai. Ngadu jeung Kangjeng Nabi Musa, tongkatna jadi orai. Sihir, teluh jeung mukjizat. Ieu mah keur carita bahwa sihir teh aya, teluh teh aya. Ulah dipajar eueuh, ente mun teu percaya buktikeun coba kuari tuh ka Sukabumi. Di mana kara? Di mana kara? Tuh, emang sia masuk meuli meureun. Nyaho kan berarti. Ya, bener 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 bener. Jararau, sabaraha duit kara? Aya teh. Urang lamun deuk meuli sihir, deuk meuli teluk, baheula mah kudu ka Sukabumi. Kuari mah ambalaya di Sukabumina geus ka urang. Urang lamun deuk ngeluh, baheula mah kudu ka sisi laut, teu kudu ka Cianjur, teu kudu ka Sukabumi, teu kudu ka Ciamis Pangandaran, teu kudu asal sisi laut teluh ambalaya. Urang lamun ningali ka ditu ka Pangandaran, hehe, teh tukang teluh malulu. Terus urang ka dieu tah, Garut pameungpeuk ka ditu, teluh malulu. Lain lalagaan. Demantak eta Syekh Abdul Muhi ku Gusti Allah ditetepkeun di Pamijahan. Awalna pan ka Garut heula. Awalna ka Garut pameungpeuk Laut Kidul, didinya cicing, tidinya direspon ku Gusti Allah. Berangkat deui terus ke belah wetan, tidinya teu direspon keneh ku Gusti Allah. Kunaon? Lantaran tukang teluhna tidak sedahsyat tukang teluh nu aya di Pamijahan. Ye emang kumaha gitu. Marukanana eta teh wali ditetepkeun di dinya, wali ditetepkeun di dinya teh deuk dingeunah-ngeunah cara kiai nu kuari. Aya ngeunah barang jrek di dinya teh jelema narurut ngariung cau ampon sogo gede kieu. Ya, teh kiai oplo teh pokos kitu mah. Kakara kaya nu haharewasan bae ngomong, kiai eta mah anu anu teh kiai kitu geus harareudang. Ya, teh can jadi kiai atuh kos kitu mah. DPR teh mah kos kitu mah. Nu hayang ngeunah mah bupati, DPR, gubernur, eta carita ngarareunah. Kiai mah ulah caritakeun ngeunah. Salila hirup Kangjeng Nabi memperjuangkeun agama datang ke perang. Jadi ulah ngahayalkeun haju kuari hayang boga motor Mio, ti Mio Avanza, ti Avanza naon karah? Tuh, ti Fortuner. Atuh sia mah tarolol kabeh berarti. Perjuanganana mana? Deh, jadi kiai sih kos kitu. Urang lamun nyaritakeun kuari deuleu kiai, sosok kiai teh hararebat jasa. Deuleu bajuna hebat, lain ulah. Ai geus bisa mah masalah. Deuleu sorbana hebat, deuleu kendaraanna hebat, deuleu sendalna luar biasa. Mun ku urang ditingali sendalna, Masya Allah, baheula mah bakiak, baheula mah kelom, baheula mah gamparan, naik sendal lili. Naik deui sendal Adidas, naik deui sendal Loto, naik deui kuari. Atuh kiai aya nu make sendal harga 9 juta nanaonan. Hehe, teh si kiai tak kuyai. Eueuh masalah heulanan keur carita ai geus bisa mah, tapi urang leluhur urang Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz nu geus diangkat jadi kutubul aulia. Sapopoena carang make sendal. Carang make sendalnya. Ditanya, kunaon cara make sendal? Isin. Ieu suku bakal dikajero kuburankeun mun dipakean sendal nu bagus besi ditanya ke ku malaikat naon maksudna make sendal bagus, naon maksudna make sendal teh besi salah maksud kula cek Tuhan Syekh Abdul Qadir daripada besi salah maning teu make sendal. Di urang mah beda merek doang teu jadi. Merek doang beda merek embung aing mah teu gengsi teh mah wow kurang hebat atuh. Ge penghormatanna kurang hebat. Ke lamun diondang amplopna leutik. Belon teh kiainya. Heuh tek ku telu teh kiai. Wah teu beres. Hartina masalah geus bisa mah. Yeuh keur carita. Keur carita Kutubul Aulia seperti kos kitu. Da izin seizin rasa. Nah iyalah sihir-sihir eta sarfu syai'an wajhihi. Eta mah lugot. Tetapi sihir anu biasa geus dicaritakeun dina kitab Fawaidul Makiyah, dicaritakeun tidak berbagai tafsir-tafsir nyaritakeun tentang sihir. Oh, sloba nu jelas sihir teh aya. Kumaha? Muzawalatun nufusil khabithah li af'alin wa aqwalin yatarattabu 'alaiha umurun khariqatun lil 'adah. Cokot ku urang jarum, cokot ku urang benang, cokot ku urang memerang awi, cokot endog puputihna bae beubeureumna daha. Sia sok jeung seserian heran. Teu meunang dahar burung. Dukun ge atuh dahar sarua. Sukeun ka dieu eta ngaran nu deuk diteluhna saha, apesna jam sabaraha. Ulah siapkeun tengah peuting seuk misalna babacaanana dengekeun ku sia nya. Ya tuh aya jeung dina kitabna du kumaha. Di Valentin neluh geus atuh kiai mah deuk neluh ge jababarieun aya kitabna. Di nu bantet teu anti ja kiai ge neluh. Aya daek ka neraka mah gitu maksudna. Baca. Uyut nu aya di tangkal golkar caringin. Ah, siapa tuh telu keur carita. Ayalah babacaan-babacaanna fet keun sek tenden di dinya mana arahkeun ka imahna. Mulai dibacakeun. Ulah napas. Set kudu di tengah sawah, tengah uma, ulah kadeuleuan ku sasaha sebab jurig kaganggu mun aya jelema. Jadi jana kudu babarengan jeung jurig. Mulai set. Datanglah kanu dituju. Plek. Aduh. Kunaon, Pak? Coba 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 ieu nyeri amat, coba nyeri, coba kerokan diri. Udah pindah ka dieu, ka dieu, ka dieu. Aduh, kaceuli, ceuli, ceuli, ceuli. Aduh. Pameureun tah mah kaasupan cai, lain kaasupan cai, ada ieu. Aduh, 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 tarang, tarang. Ieu di dieu, di dieu. Kunaon, Pak? Aya meuli Fortuner ieu. Wah, bapak edan ye. Mulai berubah. Wajahna jadi berubah, kulitna jadi berubah, pemikiranna jadi berubah. Etalah teluh mulai melalui pagawean, melalui ucapan anu enggeus dikemas ku bangsa perdukunan-perdukunan, maka ketika nyampe terjadilah perubahan jelema nu diteluhna. Datang urang ka Sukabumi. Assalamualaikum. Ki Haji di Sukabumi, Ki Haji. Ki Haji. Haji, aya naon? Ti mana ye? Abdi ti Cikupa. Emang aya naon gitu ya ka dieu? Kieu Pak Haji, abdi dagang tadina maju. Dagang naon tuh? Sendal. Maju kumaha tuh? Kebelah dieuna, aduh. Eta teu laku-laku gara-gara aya tetangga ta dagang deui sendal dieu kanyana bae. Ceng ulah diantepkeun kos kitu. Atuh ulah diantepkeun ceng. Ulah mun nu kitu diantepkeun cilaka ceng. Gampang nu kos kitu mah ceng. Maksudna aceng ka dieu ndek minta tulung kan lah cak Abah Haji mah maningan dipaehan bae nu kos kitu. Tanggung aya ge ribet mah engkena kitu deui bener-bener mending dipaehan bae. Atuh maningan paehan bae. Bau budak ngaluhian malaikat eta dukun. Keur caritana. Ayo guys. Nah, iya ieu tah harga-hargana. Lamun 2 poe langsung paeh hargana sakitu. Nah, lamun rada lambat saminggu 2 minggu tah ieu. Lamun dilambatkeun ke muriang kena beak heula kabeh kena kandas mungkin 3 bulan 4 bulan 6 bulan tah nu ieu. Deuk pilih nu mana ceng. Ayo. Lah cak Abah Haji mah mendingan nu sakaligus bae. Geus tah mah spesial tah mah. Spesial ambo. Ambo geus tah bae geus. Bener ceng. Ayo dosa mah tanggung jawab aja nih. Ih, pan gitu amat. Ih, Abah Haji mah ngan ngajalanan doang. Cak urang Cikupa babarengan bae tuh dosana bah. Kos kitu lah sihir. Jadi ieu mah caritana aya lah sihir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a dina Al-Qur'an. Dimodif ku ahli-ahli sihir di zaman Fir'aun ke ketika persatuan jeung Kangjeng Nabi Musa, maka eta tambang jadi orai, dadung jadi orai, annaha tas'a. Masya Allah, gitulah datang kakuari terus teh aya di Amerika nu panggedena sihir mah, di Belanda sihir anu pohara mah, di Inggris, di Jerman, yo ahli-ahli sihir kelas kakap mah di ditu sarua bae. Maka aya pertarungan sihir setiap per tahun. Emang pertarungan sihir itu aya sarua bae. Ieu sihir Indonesia mah termasuk sihir leutik. Encan sakumaha nu paling hebat sihir di Amerika ngadu jeung India, ngadu jeung Pakistan. Ieu sihir kelas internasional. Jehe, emang kumaha gitu di Amerika. Wah, di Amerika mah teu wauheun ka Quran, wauhna ka sihir. Inggris sihir, Prancis sihir, sihirna luar biasa. Satu ketika aya nu berangkat ke Amerika, datang ke New York, di ditu teh aya hiji nini-nini asi orang Amerika. Begitu dideuleu sosokna teh putih, keur mah kulitna putih, serba putih segala rupana. Nanya nyana katamu nu urang Indonesia. Nyana teh lamun cek bahasa urang mah you you. Mana di Indonesia? Ah, Indonesia mah nu maneh makan urangna urang Bekasi, ti Bekasina ka dinya tah tah RW tah imahna dinya. Aya di perumahan Reples di dinya teh kan aya tah imah maneh nya ngaharepna ngaharep ngetan kan. Kageteun kan ya. Cih. Ku nyaho kos kitu. Geus kadeuleu ku nini di dieu tah. Eta di Amerika. Masya Allah. Lamun maneh teu nurut kan ini terjadilah bakalna sepulang di dieu bakal eta bakal eta bakal eta, tahun berikutnya bakal eta bakal eta bakal eta, tahun berikutnya bakal kos kitu kos kitu kos kitu. Iyalah kejadian nu bakal terjadi ka maneh. Tetapi lamun maneh bisa mengantisipasinya dengan cara ye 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 ye, nah ye bisa teu terjadi. Eta dukun di Amerika datang ka kos kitu. Deh, dukun di urang mah sapira kieu doang dukun di urang mah. Mana imana di Cikupa nya? Bener bener bener. Ngarep ngaler nya? Ngaler. Kuari mah ngidul, ah keur ieu mah ngaler. Kasalahan ta dukun parah. Keur ieu mah tetep ngaler, jadi dipindahkeun ku bapak mana ngidul. Oh, bener. Bener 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 bener. Bener ku lagi inget keneh. Jare bae tangkal balingbing nya. Balingbing. Asana teu keur ieu nama aya, kuari mah meureun geus diganti ku buahnya. Buah. Lain lain lain, lain buah, asana tangkal asemnya. Ji ke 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 ke. Asana jatuh aya. Lah, aya tangkal nu leutik teh di hareup teh naon teh tangkal nu leutik di hareup. Teh mah tangkal kembang. Oh, eta. Tangkal kembang maksud mbah ge. Mbah ge maksudna kembang maksudna. Dukun can jetu teh mah payah. Wah, melaku teh mah dukun kos kitu mah. Eh naon ieu ka dia ieu. Pukulan nanya awewe di mana nanya di dinya di Citra. Aju, aju di Ciduhan. Ti ditu da lalaki kudu di Ciduhan. Mun can mamawa samping ka imah sia. Yeuh, ulah disebutkeun embah. Geus pokona mah tama awewe kos kitu mah kurang ngajar meureun. Abah mah mun ngadenge-ngadenge kos kitu teh teu resep jasa abah mah. Teu resep abah mah geus sudah diantepkeun ngaranna saha ngaran. Ngaran saha? Engke bae sabaraha duit. Lah eta mah geus gampang pokona mah ngaranna saha, urusan ka dituna tah bisa dikredit oh masalah geus. Kredit. Dukun bloon. Asa ngadenge Bank BRI aing mah ngadenge. Nah, eta kos kitu tah. Geus ngaranna saha? Ngaranna anu anu. Geus. Tungguan di imah. Tungguan pokona mah. Geus. Ulah disebutkeun embah lamun teu mamawa samping jeung sempak. Bener bae, waduh, Epen mana Epen. Aduh, nya liangan Ependi nya ka ditu ya Allah. Iya sihir teh ngaranna. Oh, barang datang teh. Ieu sia saha cak mana teh aku lah ieu kekasih Epen, tidak ada yang terganteng di dunia kecuali dia. Anak ibu mah teu teu kasep. Tapi bu kula bogoh jasa cek kula mah kasep jasanya anak. Dedelean sia kumaha eta hideung apa putih? Putih hideung. Tetep bu putih. Dedelean sia emang kumaha itu kadeleunna beuh kasep jasa asana Al Pacino ge eleh amboh. Budak tah eta teh sihir. Jadi kadeleunna kasep bae puguh ku garaha. Sesa gerhana tah mah sebenarnya mah. Kadeleunna kasep bae. Ya Allah, eta sihir tugas kitu ngara bagian percintaan, bagian perdagangan, bagian dan lain sebagainya. Kumaha pamentana sihir aya. Andai kata Ki Umar disihir ku Ki Zaid, ieu mah deuk nyaritakeun lain nyaritakeun hukum sihirna. Aya sihir teh. Mantak Abah Haji Khairun mah baheula nyahoan jasa. Lempang tuh ti ditu tuh mana ti Ledug ka Cilongok ka dieu atawa ka ditu ka Rawasem atawa ka ditu ka kitu Jawaringan eta Ki Hairun. Terus lempang ka belah ditu nyana ka mana ka Serang Citi kitu naon ngaran-ngaran Citeras eta Ki Hairun lalakona. Nyana mah asal aya ka ambe bae kieu. Anu boga teluh ya di lembur ieu. Kanyahoan ku jana. Di delean gerokeun kade. Piceun dan mau teluh. Yeh, ya ieu mah nya kula boga teluh piceun, piceun. Iya, tunda tahu di piceun. Sia langsung aju teu ngaku, piceun. Ilmu juri kamu kau ka neraka sia. Kiai atuh banyak kudu kudu boga teluh. Sia teu percaya, sia boga teluh, sia teu percaya ka Abah Haji. Coba buktikeun. Des sia ka dieu cekel. Keluar getih sabulu-bulu. Ngaku sia. Heueuh bah. Ditapadi sia. Eta teh aambean lain, teluh mah hangru ka ambeun. Murang lamun tidoyong ka gelam aya hangru teh di gelam aya teh di gelam. Cilongok mas sengit ka ambeun. Mengkol ka tereup, ditereup aya teh. Aya ditereup di leletikan malah. Leletikan urang terus ka ditu waru eueuh teu katekan aya mah aya teu katekan terus. Oh, di Pasir Gadung aya deui. Aya deui ka ambe tah hangru di dinya terus ka Cikupa aya deui. Ngan teu pati parah di Cikupa. Belok kurang ka Bojong ka ditu aya tah kaambe, ngan tetep teu katararaikan di dinya. Kaambe teluh-teluh teh kaambe. Iman deuk lain deuk nyaritakeun ilmu teluh. Nya ngan deuk nyaritakeun hukum jelema nu dibunuh ku ilmu sihir, ku ilmu teluh tak kumaha hukum. Eta tetep bae bunuh deui kajian ku kumaha ge. Oh, jelema beuteungna gede. Oh, bawa ke rumah sakit. Oh, di ronsen, penyakitan, bodoh tah dokter. Ugu beuteungna gede, cek penyakitan. I dokter kumaha ieu dokter. Tidak ada penyakitnya. Cek ada yang mulus. Ini perut saya gede. Ya nggak tahu lah pokoknya ini penyakit. Scanning. Aju kuari mah nu dibotakan teh tah naon ngaranna? Kem. Tetep penyakitan. Tapi beuteung gede. Bawalah ka imah. Dahar mah ngeunah ieu nu kena teluh mah. Dahar mah biasa boh atuh ngelehkeun urang. Biasa mulai malalentus sagede kieu. Kalaluar getih, kalaluar hewan. Eta teluh mah kos kitu. Kalaluar, kadang-kadang kalaluar gitu segala naon kadang-kadang bayongbong kala nu dahsyat mah kos kitu. Eta teh urang neuleuna apa iya, apa henteu, apa iya, bener. Sihir teh kos kitu. Jadi lain bohong aya berbagai kelas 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 kelas. Nah, ieu mah terbunuh. Ki Umar terbunuh melalui ilmu sihir. Wa yathbutul qatlu bisihri. Tetap bunuh deui bisihri ku ilmu sihir. Andai kata Ki Zaid nyihir neluh Ki Umar paeh bunuh deui. Cuman untuk bahwa menjelaskan bahwa Zaid eta adalah tukang teluh atau teluh nyihir, ieu mah teu perlu saksi sebab saksi moal nu nyaho. Ieu mah bi iqrarin dengan pengakuan pribadi ini. Ya engke ku polisi bisa ku polisi mah jempolna tah digencet make gitu kursi. Akun aku siapa bahasanya ngaku atuh atuh aing teu keburu ngaku jadi gencet kieu. Coba tadi atuh siapa tadi gencet teh ngaku jeung ah teu ngaku kuat dia setrum setrum kelek na setrum kelek teh getek setrum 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 terus kamu di setrum aja ngaku teh bahwa si anjing bener kula telah melakukan telu nelu di mana sih aku sia sorangan apa nang meuli di mana melina di ditu di Sukabumi berapa duit melina berapa duit sisa berapa duit melina ya maksudnya nek naon polisi bagi dua jeung aing. Polisi mah tolol nyetrum ongko bagi dua ongko. Ya keur carita kayawan bisa dengan polisi mah ku cara polisi. Namun geus ngaku bener berarti tinggal nyana dibunuh kembali. La bibainatin lain ku saksi saha nu bisa nyaksian bahwa nyana neluh ja kudu saksi da ge lain sekedar kitu-kitu kudu nyaho bener kana ilmu jeung teluh nu di kitu kirim teluh naon ngaranna walau syahida wallahu.